Desa Cileungan, Kecamatan Tanjung Jaya, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat. Dasarna can aya riwayat resmi anu nyaritakeun asal-usul situ Sanghyang. Diperkirakeun ieu situ atawa situ geus aya di zaman Mataram kuno. Aya legenda, mitos atawa dongeng anu sumberna secara lisan nyaeta ngeunaan ileuhna Desa Saunggatang. Situ Sanghyang dimimitian ku carita putra raja anu cikaku Saunggatang. Putra Saunggatang ayeuna di jerona. Putra raja antari pageulisan hiji rajana diparentahkeun kadua pengawalna sangkan salah kembang desa ka desa. Sangkan bisa dipilih serta pamungtungan penjaga timur nyandak moyang akratur. Pesta gede dilaksanakeun 7 poe 7 peuting. Relate eta mojang geus dirasalaki anu harita keur jauh di kerajaan Mataram anu ngaranna Resi Galunggung. Sabut balik ka imah manehna manggihan pamajikanna geus teu aya sarta narima parentah yen pamajikan bakal nikah ka putra raja di Saunggatang. Nalika ayeuna suping Saunggatang Resi Galunggung mendakan pesta anu meriah lantaran sami meriah Resi Galunggung wujud jadi budak bucir anak hideung anu lila sanggeus ganti rembuan anjing ujung-ujung batang sampai bangket di lokasi pisau. Sora anjing ngarogut di luar tuluy paduduaan jeung sora pesta tilalira sorana sungguh ngaleungit. Jadi ngaranna diciptakeun tina sora dua sora anu pasya jeung sorangan palaku nyaeta sage jeung pangeran. Langsung alatan pangeran ngarasa kadurun. Sora-sora di luar ngarasa diprovokasi ku tantangan ditail si bucin bakal diajar lamun pangeran jeung pengawalna bisa nyebutkeun 7 iteuk pajajaran. Misalna 7 aya seueur ka pangeran di daerah eta anu mentas danau jeung minum cai leungit tanpa jejak. Sanaos aya dihina warga teu biasa nganggo caina. Lantaran aya anu bisa nyebutkeun iteuna ku kesaktian sang sage keluar cai dina liang itu nu dicabut teu kapabel mawujud jadi danau. Isi lajeng warga Supanang kutukan sakabeh jalma anu ileuh jeung pangeran berubah jadi laut. Kusabab bentukna aya seueur kahengkeran di daerah eta manuk anu ngentas danau jeung minum cai leungit tanpa jejak. Sanaos aya di dinya warga teu biasa nganggo cai deui. Sakitu carita ti